ngobrolan ya ngorong jadi ngobrol jeung nu gondrong itu kan urang teh ayeuna teh keur ieu keur ngadokumentasikeun ngobrol jadi beuki ngobrol beuki ngorong jadi kan cenah loba nu komen gitunya loba nu ngeritik ka urang teh jadi mulutmu harimaumu jadi lamun di video mah yang minimal orang teh milihan bahasa walaupun orang dina kahirupan teh di video ku Allah nah bisa kieu Allah ampura kurang hitungan we duka sabaraha menit detik mudah-mudahan caang deui aduh deuleu eta caang asli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab bahasa teh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Alhamdulillah dina wengi ieu wengi malam 14 setelah kegiatan mapag purnama di puncak Madlab kebetulan tersisa satu orang lagi yang belum pulang jam sabaraha gitu. Jadi aya sesi ngorong gitu teh ngobrol jeung nu gondrong ya profil beliau adalah orang yang sangat familiar di Kabupaten Ciamis terutama untuk wilayah kaum santri tentunya biasa dikenal dengan Kacut muncul citanya Macut kemana Cut jadi lamun kemana-mana nya lumayan kakenal lah familiar bahkan dahulu mah disebut nanti itu boga pasantren nanti di mana sih Kacut pesantren umum sabab si Kacut mah di mana-mana nanya we ka Mang Kacut gondrong seberapa tahun Mang Kacut gondrong 4 tahunan nu ayeuna 4 tahun ayeuna nu baheula di tahun sabaraha sebelumna gondrong 3 tahun sabaraha gondrong mimiti 12 nu matak hayang jadi gondrong pernah naon menurut saya mah lain pilihan terus karena lamun pilihan nyamanan kene teh gondrong ya sampo gitu ya sampo ya kudu diurus dipandang goreng jadi copet aya naon sih aya kebutuhan eta bisa dikatakan sisi dakwah ya lebih halus nama kita dakwah naon teh digondong jadi kieu cerita pernah pondok ya pernah dicukur klimis rapi tapi dengan muka anu juga kieu jalan mah justru lain kalah ge naon sih biasa wae sementara atau selamanya itu nah kunaon jadi resep gondrong jadi digondrongkeun deui nah ketika pernah nganter pengajian buk digondrongkeun kopea ternyata di dinya kita pembukaan kita ngaji lah jadi kori lah gitu jadi kori nah ketika jadi kori jalma kan pertama ningali jalma gondrong terus jadi supir supir gondrong dengan muka serem kia gitu nah ketika naik kurang tekan santunya lah bisa gitunya ngaji nah ketika tes ngaji justru jalma jadi rame lagi gondrong bisa ngaji ya lu sarana mah gitu nah tidinya mulai ya pemikiran kieu paling henteu urang teh gitunya ketika urang ningalikeun kagondrongan kieu anu dianggapna urang teh nya sejalma gondrong teh identikna dengan nya lah hal anu negatif gitu bisa jadi eta
preman bisa jadi jalma kumaha tapi urang ketika dititah kitu nyen teu bisa alusan gitu. saeutik-saeutik mah bisa nemongkeun. Jadi ieu Mang Kacut teh orang multi talent. Suarana alus, tulisanana alus, Alus cek-cek eta teh alus. nya ceunah cek batur. Tuluy purah lukas lukis, purah kaligrafi nya alus nya henteu sih eta. Ya pokoknya seni lah, seniman. Tapi tetap suatu saat tetap digondrongkeun wae atanapi aya masana. Kan sok anu fanatik urang mah nepikeun ka irah ge gondrong. Keur sementara ayeuna digana masih Masih kena masih gondrong. tetep gondrong. Walaupun sempet gitu hayang dipotong tapi pernah dipotong itu sakit saking ku lila ngurusna gitu jadi ketika dipotong teh anggarnya gitu. Tah ieu meureunana diantawi kisah gondrong na Mang Kacut gitu. Jadi ya kan masih sefrekuensi lah dina masalah gondrong na Mang. Tapi Mang Kacut ya, iya aya nu menarik Mang Kacut teh. Jadi sok aya anu nganggap Mang Kacut makhluk aneh. Baheula zaman baheula identik. Jadi Mang Kacut teh di mana aja pesantren Mang Kacut pokoknya pesantren umum. Jadi bunga pesantren aya. Kajian ibu HS. Tuluy hese ditebak gitunya. Jadi banyak keanehan lah. Aduh. Gitu. Nyawa ngomong ke negatif, nyawa positif ngomong ke ente teh. Contoh leutik kieu ya. Ketika orang seperti kan lamun keur nyupir. Kan orang mah resep teh nya lamun keur peuting pakai lampu jarak jauh. Soalnya asa laluasa gitu numpuk ka hareup. Tak ente mah resep teh jarak pendek, jangkar pendek. Jadi mana mah beda mah jeung batur teh. Eta kabeneran apa memang aya komitmen ente gitu. Prinsip ente mah urang mah kieu gitu. Hayang beda ti batur. Ya lebih kanyaman. Jadi nyaman gitu. Nyaman. Tapi aya ge aya nu unik ya. Lain masalah eta wungkul jadi lebih luas ya. Masalah jadi ente mah jiga nu kieu ya, ieu punten ya. Jadi kusabab meureun talent ente mah lebih dina seni gitu nya. Jadi sok aya pandangan oh si mah seniman ya. Seniman mah jiga ya punten ieu mah hanya sebatas ningali duit. Jiga nu teh hade diatur, teh hade di konsep, jiga sakahayang we. Gitu. Eta teh aya motivasi ti saha apa memang datang tina diri urang gitu. Eta mah ieu sih. Nya lain-lain ti batur. Murni ti pribadi, Jadi karakter urang mah gitu. Tapi di balik itu teh urang boga harapan enggak cita-cita gitu. ya pasti. Bisi nyangka ka ente teh si Kacut teh boga kahayang. Ya seperti ngarokok lah, orang udah boga niatna hayang eureun gitu. Ya. Urusanna keur kesehatan. Jadi ari anggar ente ge konsep mah boga. Greget mah aya gitu greget. Seperti kan ayeuna nya rambut gondrong. Greget mah aya urang teh kan hayang rapi. Gitu, anggar. Hayang rapi terus urang ngarokok, gaya hidup sehat gitu. Ya. Normal. Sok aya jalma anu geus masantren karena ieu mah gondrongnya gondrong santri ya. Geus masantren tapi kasantrian teh semet nalika di pasantren nungkul. Cik ente erek nepikeun ka irah aya, sapertikeun ayeuna di Sasarung di Kopeah, katempona mah osok gitu. Nu jadi motivasina naon? Muncul si Mang Ropik makan kamari. Urang mah ada wasiat guru gitu. Atupan ente ge bisa di celana gitu make topi koboi. Teu kudu teh sasantrian gitu. Anu jadi motivasi sok di Sasarung keneh naon dah? Mungkin lebih karena naon sih? Gaul lah. Jadi sering gaul jeung santri. Walaupun ayeuna geus ya bisa dikatakan lain santri gitu nya geus rumah tangga. Terus sering gaul jeung ya kan saya jadi sok nganter pengajian gitu nya. Jadi
loba bareng ketika nggak sering saking gue seringnya pakai sarung gitu. Jadi ketika orang pakai celana anu gaya biasa teh justru aya era gitu. Lainnya memang kepikiran bahwa pakai sarung juga nunya gitu nya juga nu bisa ngaji gitu. Tapi emang nyaman gitu nyaman pakai sarung. Kan berarti karena faktor lingkungan lah urangnya ruang lingkupna reman ulin jeung santri gitu jeung sok di sarung. Anu akhirna urang teh kebiasaan anu akhirna nyaman kieu ketika luar tina kieu teh urang teh semua era gitu. Ya. Berarti aya kemungkinan lamun ente tara ulin jeung santri mau santrian kieu. Tapi belang teh kan urang teh aya tanggung jawab teh sebagai santri teh gitu. Eta. Jadi paling penting kan urang teh ningalikeun bahwa jalma aya kan aya bahasa kieu kan. Saparah-parahna budak nu pernah masantren. Paling penting ketika diajak gaya kieu teh bisa jeung mampu gitu. Terus lamun posisi ayeuna itu ningali anu gondrong ya kembali di anu gondrong. Ayeuna mah asa loba anu gondrong teh. Jadi mau bisa disebutkan identik karena preman kajalma teu bener. Justru nya santri ge loba nu gondrong gitu. Termasuk urangnya nurutan gondrong. Gitu. Tapi Mang Kacut nempo teu gondrong baheula jeung gondrong ayeuna beda. Sakudu si beda. Baheula mah kan justru gondrong teh urang ningali batur gitu. Ayeuna batur ningali urang. Nah, bisa jadi gitu. Batur ningali urang. Yang jadi lebih kana kieu meureunnya. Secara pribadinya baheula lamun ningali santri gondrong. Jigana teh santri bisa ngaji. Gitu santri naon gitu, matak gondrong teh gagah gitu. Nah, cuman itu. Ari ayeuna Anu rada beratna eta emang sok maksudna kieu. Sok aya kepikiran gitu bahwa nya di sarung gondrong terus pernah masantren berarti kan ieu ngajina cenah. Emang sok aya kepikiran gitu, tapi lebih punya keyakinan bahwa saya mah gondrongna lain-lain kadinya gitu. Ya gaya urang we Ya. gitu. Mun baheula mah nya di luka batur ayeuna mah boga kenyamanan sorangan gitu kunaon gondrong. Nah, anu menarik ieu Mang Kacut teh kan ngaranna mah lain Kacut. Apal urang ngaranna teh Yayat gitu. Nah, geuning jadi Kacut. Jadi waktu di pondok di pondok mah memang awal pertama panggilan teh Adai urang Adai. apa. Nah, Adayat. duka adayat duka berasok sarewe gitu. Duka kumaha gitu. Cuman aya salah sahijinya santri senior ketika geus seringna dipanggil Adai manehna mungkin kaingetan kieu di lemburna aya naju urang mah cenah si Yayat teh lain Adai kacut teh. Nah alhamdulillah nyampe ka ayeuna. Cuman mudah-mudahan ulah jadi doa eta. Emang hari Kacut kena kacrut gitu. Aya teh nu jadi doa aya teh. Jadi kehidupan teh Kacut teh. Mudah-mudahan ulah. Soalnya kan kadang-kadang lain kacut manggil teh kacrut. Tapi lamun ayeuna misalkan pamajikan kolot urang kan sok kadang nanya teh dupi Mang Dayat aya teh nge-SMS atau nge-WA teh gitu. Tapi urang nanyakeun emang Kacutna aya teh eta sok jadi masalah teh. Ya mudah-mudahan ya pasti teridoan sih. Jadi kadenya ya lamun nek manggil Mang Kacut di imahna mah ulah Kacut gitu nya kolotna bisi teridoan. Ya Mang Dayat ya lah Mang Dayat. Jadi namanya panggilan familiarna Dayat gitu nya. Sok dipanggil Kacut tapi nami asli nama Yayat Ruhyat. Yayat siang ngomongi Yayat. Karena biasana gitunya nya sok aya bahasa kieu lah. Nama adalah doa gitu nya. Nama adalah doa. Terus di ngaran panggilan di pasantren gitu nya ieu peupeujeuh ieu anu di karobong teh kan sok manggil di pararuguh ya. Aya
ade naon gitu aya kacrut soalnya inget bala keur masantren aya hiji jelma disebut teh nya puntennya ieu disebut dukun gitu ya masalahnya sebenarnya mah lain lain resep karena jampe manehna teh tapi si eta teh osok make hand body lotion ngaranna teh Kris gitu kusabab hari itu teh budak teh aneh kan aya hand body merek Kris disebut teh si dukun pokoknya mah identik we si eta mah gitu si dukun hiji waktu teh geus keluar di pesantren bener sih eta dudukun gitu nya jadi sok kadang power teh gitu loba nu manggil ka urang ku ngaran ku eta ngaran anu akhirna kalah jadi doa nah jadi mudah-mudahan Mang Kacut mah henteu gitu nya mudah ulah jadi ieu harapan urang ayeuna keur naon sih nu dipikahayang Mang Kacut teh ayeuna mah anu hal terbesar anu dipikahayang mah ya ketika rumah tangga lah pasti arafah jadi paling utama membahagiakan keluarga ya anu utama mah kan orang tua gitu kan orang tua beda deui jadi ayeuna nu bisa dilakukeun naon orang tua teh geus bungaheun tarudeteun keneh ku urang teh nya justru eta orang teh berusaha memperbaiki nama baik gitu di mata keluarga tapi kieu Mang Kacutnya nanya ka Mang Kacut da ieu orang naonnya kasebut itu orang aneh unik lah unik kahayang urang baheula loba teh nu geus cumpul mungkin bagi pribadi banyak loba kahayang tapi saya mah orangna kadang-kadang kahayang tersebut teh geus poho deui gitu hayang naon itu kan sok kadang kieu sok boga bayangan ke leutik gitu tapi enak teh cumpul gak ente ke leutik memotoran make daun make kalian lah ngeng gitu ayeuna teh sok memotoran sok tatarabasan gitu. Juga sesetiran make nampan gitu ayeuna teh sok nyupir berarti urang ningali teh mun ente nu ngobrolkeun gitu berarti paling tidak loba kahayang keur leutik anu ayeuna geus cumpul sebenarnya nah eta bener jadi bener ketika orang baheula mobilan bahkan nyeun tina taneuh kan baheula mah sok nyeun tina taneuh anu diemple-emple gitu ya mobilan ngabayangkeun teh urang teh kan jadi supir gitu ternyata ya ayeuna cukup jadi supir jika kila jika gadang baheula keur zaman di pondok kurang gadang rasanya PK ayeuna gadang gitu ngadenge si obrolan ente gitu ketika aya jalma curhat hese sare untuk si Kacut mah aing teh hese sare aing hese udang gitu nya jadi intina obrolan urang teh kieu nya jadi kembali di karena urusan gondrong gitu nya dan secara pribadi sih nya gondrong hanya sebatas teresepan lah teresepan digondrongkeun da dina kanyataanna mun di kopeah kadang diasupkeun ka luhur gitu lain keur gagean dan keur naon apalagi gagah-gagahan ilmu mah eueuhan gitu nya ngan urang boga prinsip kieu teh nya memang kadang-kadang orang memandang kanu gondrong teh aya hiji wibawa lah jadi prinsip urang mah kemudian aing ngaji teu bisa gitu kemudian urang jadi wibawa dina ngaji atau wibawa dina gondrong urang teh gitu anu karasa ayeuna gitu nya anu karasa ayeuna dina kahirupan urang anu geus kasebut sukses geus didapat ku urang hal terbesar dina diri Mang Kacut naon yeuh gitu nulutikeun ka ayeuna aya kesan urang teh baheula teh hayang teh kieu ayeuna geus kacapai gila tuh kumanya jadi sempat kieu ya justru kembali deh karena masalah
karena masalah ngaran ya. Jadi sempat sok mikir kieu perasaan gitu ayeuna naon anu dipikir hayang. Kadang-kadang masuk ingat karena ngaran gitu, ngaran panggilan. Nah udah ketika itu jadi doa gitu ya kan. Soalnya kan kieu loba kahayang anu memang sampai ke ayeuna cek perasaan asa acan gitu. Can kacumponan. Jadi terbesar nu geus cumpon misalkan kawin hal cita-cita ke biasa wae kawin. Nah justru ya aman ya. justru sebenarnya masalah kawin kurang tepat jeung kahayang. Maksudnya kieu lah. Kade hanjakal. Lain hanjakal urusan lain hanjakal. Kan ketika ningali batur mah nya mun ningali batur. Ketika kawin teh paling henteu kan urang teh boga modal. Nya urang boga modal kahayang ngumpul gitu nya. Paling henteu kan urang teh ketika kawin teh boga kahayang teh kieu. Boga modal sorangan jadi henteu nyusahkeun orang tua gitu. Karena eta mah kanya alkolot pada Nya eta justru kembali deui ka dinya. Berarti kan urang mah urusanna eta mah saking kolotnya ka urang, saking gurunya ka urang gitu. Doa guru jeung doa orang tua lah. tapi meureun aya nya perkara anu disyukuri pisan ku urang geus berhasil. Nya justru seueur Jadi intina mah kieu lah aya meureunan ya di balik pembicaraan dengan Mang Kacut ya wabil khusus anu kenalnya dipublikasikeun teh karena ternyata aya ya jaman seperti kieu. Jadi dianggapna kumaha we seniman gitu, seniman. Jadi nyalse gitu nya gitu. Tapi ternyata harapan cita-cita gede, mulia. Di antara anak harapan itu ingin membuat orang tua bahagia. Dan ada hese ngajelaskeun anjing si Kacut tuh. Ya loba hal anu can kaguar dina peuting ieu gitu nya. Mudah-mudahan ke aya sesi urang bebarengan jeung saha deui anu mudah-mudahan sefrekuensi jadi engke bisa belak-belakan. Karena sebetulnya mah urang jeung si Kacut mah nya beda gitu. Bebarengan nunggu di baheula gitu bebarengan. Itu juga si Kanyut. pokoknya ulah sarari Karena mah kaditu kadieu aya we jeung si Kacut. Nah dalam arti kieu bisa disimpulkan ieu obrolan jeung si Mang Kacut nya. Di antarana tadi urang baheula euy sok memotoran make kayu gitu ngungangengeng ayeuna teh ka alamat. Baheula teh sok mobilan geuning ayeuna teh ka alamat. Kurang mah dikieun disimpulkeun teh kieu. Jadi sebetulna mah kahayang urang teh geus loba nu cumpon. Hitungan mungkin geus poho teh kan urang teh baheula teh hayang teh naon. Kan urang teh baheula mau motoran teh hayang pisan boga motor. Keur mau mobilan teh hayang pisan boga mobil anu nyaan. Ya minimal mau mobil gitu. Ya urang teh geus poho gitu. Tapi intina urang syukuran nya teh teh. Urang bersyukur naon anu dibikeun ka urang da. Urang teh bahagia di henteu teh. Batur wayah kieu belum tentu kitu kikian. batur mah bisa ulin Bisa ulin. Si Kacut mah santai we gitu nya. Majikan di imah karep teuing urang si Kacut. Tapi tanggung jawab insyaallah. Tak kitu meureun obrolan dina sesi ieu dina ngorong lain ngorong ngome korong gitu tapi ngobrol jeung nu gondrong. Kitu Mang Kacut hatur nuhun dina wengi ayeuna. Mudah-mudahan ke dina segmen ngorong urang Siap. bisa bebarengan jeung saha deui aya hal-hal anu perlu dibahas. Ieu mah sebagai awalan dari obrolan anu dikemas dengan ngorong ngobrol jeung nu gondrong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.